Kenon cek kerbau benah. Kemarin pemajikan ira. Kasih bersih tuh. Jalan-jalan ke sawah esuk-esuk. Dan kermui. Kermacul. Sore geus beres panen. Bari alaan belutna. Arek ditutupan. Hah? Ditutupan. Arek ditutupan. Hah? Kunaon? Waring. Oke, waring. Awak tuh belut nala. Lumayan aja yang buka puasa digoreng garing. Yang sahurnya. Oh, yang sahur. Ajang buka ajang sahur yang penting mah ngeunah we diolahkeun. Naon na? Yuk. Sama kesel ya, mau di mana kan? Ini yang wae kalakan suhu. Nyata sare wae dah lain genahan. Udang kalakan riut. Lari riut. Eta naon teh puasa mah dibawa cicing mah malah kesel. Kesel aja ngeuy tun. Mending kada kieu ya. Udang juga duit kan nyuh kesel. Komo nempo budak kalua ka babin. Aduh, urang ona abah. Puasa mah kudu dibawa anak kudu bawa enjoy. Tanya dao sare wae naon sare wae riut cangkeng nyeri amot ah sare wae geus bakat eta mah oh, luntakna teh kama paling katong oh ane nama jelema senang heeh ane mah nang geus boga pikiran resiko ane budak gawe secara orang orang lawan awi cabut atuh amun ngagap pres budak kali eh naga. Nah, ya awian gitu. Sungkal, sungkal. Belut mun jerona awina. Oh, ada jero mun eta mah. Moal ka ieu. Kita awik ya tah, kami sabeulah. Oh. Nonton pahana sih pagus. Jero. Beunang geus terus. Lumayan ya. Sedekit itu tepira. Ketojos nang. Padang baru tak kuat iya nih.
kan kuliah. Ya. Loba asu kan? Karena kese. Kalau apa? Padang kan? Mana? Iya. Bisa aman tara? Ah nganggur ya, udah nak. Daripada ya tadi 400 ribuan. Iya. Oh, ini kena gue sorangan mana? Kecuali nung badinya menurutnya digiling lah. Gerabang kaya. Kalau nanya ngetol anu bulan kamari? Sapoe sebelah liter setengah liter. Ayeuna geus aing geus panen deui. Numpuk keneh sih anu mah. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Ah, arek nempo heula kula ah. Ya. Heeh. Ya. Ah. Mangga. Tasela jalan-jalan ke sawahna. Jalan-jalan ka itu ka dieu we. Daripada sare. Enggak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.